tata cara ngabersihkeun hate iwal ti ujlah. Namun orang tersendiri, orang teh keur ngalamun teu boga nanaon, teu boga sasaha, ujlah bae geura telepon. Engke insyaallah maneh lamun nelpon ujlah bakal nambah masalah. Jadi ayatna masalah nu aya dina hate kulantaran sababna kotorna hate urang, maka di dieu musonif rek ngabahas tata cara ngabersihan hate ngan ai perkara nu ngabersihkeun kana hate teh kacida lobana, di antara nu lobana eueuh deui nu paling manfaat iwal ti ujlah. Naon ai ngaran ujlah? Ngajauhanana urang tina makhluk dunia. Geus ulah ngobrol jeung manusia. Nyorangan urang teh lumpat bulanan urang ka leuweung ngieun sasaungan di leuweung. Geus kitu we kan. Jauhan urang manusia. Sok geura urang ngan saukur nyorangan misalan teu boga jeung ngobrol kieu kitu, ngobrol ka saha tetangga teu boga manusia heueuh. Kira-kira urang mun ngobrol sorangan edan teu. Ngobrol moal jeung manusia. Manusia kan ya orang ngajak ngobrol paling naon pagawean urang ibadah. Tuluy di samping ibadah meureun aya eureuna urang paling urang mikir doang kacapi. Kok bisa nggantung? Oh rek aya cagakna aya cagak kita kan kacapinya. Oh eta panguat kok leutik amat cagakna jadian buah daripada cagak. Oh, sab lamun gede cagak, tapi ini cong ngaran. Naon ngaran urang? Mik. Tadi urang terus mikir deui. Oh, Allah eta nyiptakeun. Urang kitu babalikna ka saha? Kaol. Terus saya orang mikir hiji perizinan wae dareun urang dipikir hiji periji ayo di pikiran ka Allah balikna ka Allah sabab dina ujlah eueuh di pagawean iwal ti ibadah jeung tafakur ka Allah ku jalan tafakur naekeun kapasitas jadi makrifat. Balik deui ingetkeun dia perjalananna mata rantai ingetkeun hate urang loba nu kotor loba nu bersih. Kumaha cara ngobatanana obat para ngobatan hati lobat henteu nganu paling manfaat naon dina hasilna ujlah bakal timbul daek tafakur hasil dina tafakur naon hasilna makrif nganyahokeun kan hakikat dina sakabehna perkara babalikna ka Allah. Awas ingetin mata rantai penyakit hate obat naloba eueuh deui nu paling leuwih manfaat iwal di ujlah sabab hasil dina ujlah bakal ngaluarkeun daek tafakur ai dina hasil tafakur bakal makrifatkeun kana hakikat sakabeh nu aya dina perkara. Maka wajar cek Kanjeng Rasul tafakkur sya'atin tafakurna urang sajam khairun min ibadati sab'ina sanah lebih bagus tinimbang ibadah 70 tahun. Sabab ibadah anu teu dibarengan ku tafakur teu dibarengan ku makrifat mangka ari nu tafakur mah bakal makrifat nu makrifat we bagus tinimbang jalma nu teu makrifat. Jadi maneh engke nalika geus datang ka rompok ulah sieun-sieun rek di mana istiqomahna di gunung. Di gunung di mana? Di ditu nyorangan bae. Gunung mana? Di Pasiraan. Patuh sasaha di dinya mah geus loba beak engkena kumandangan, ku eta, ku bedul, beak ku beruang di dahar ku bulan. Atuh kitu cek maneh ulah sasieun terus kajen tetangga, kajen imah sasa, geus di dinya istiqomah. Ulah kok mau mikir kieu daeuh jalan-jalan adan kadinya jalan menuturkeun kege ulah ngieun jalan heula maneh. Jalan heula tapong ulah geus kege jalan menuturkeun. Ngieun bae da bangunan kajen di tengah sawah. Ngieun geus kege jalan menuturkeun nu penting ulah boga tetangga heulanan. Naon sababna? Sabab lamun boga tetangga urang bakal ngobrol jeung tetangga. Turun urang ngobrol jeung tetangga ayo ke dalam boga tetangga mah ngobrol deui hiji peuting teu ngobrol kesel gitu cenah
nges ulah engke maneh geus makrifat mah geus makrifat atuh kumpul deui jeung manusia kumpul deui biasa jeung manusia-manusia kumpul deui geus sabab ningalina manusia dibalikeun ka Allah lamun can makrifat ka maneh ningali manusia teh atuh manusia nu katempo nu goreng ieu gorengnya nempoan nu geulis ieu sedang geulis tah manusia na kene nu katempo tapi ketika maneh geus makrifat nu ditempona lain gorengna lain geulisna tapi Allah menciptakeunana amun geus makrifat maneh mana fa'al qalba eta akan ingat baheula pesan ingat terbaheula eta terbaheula terek ngin eta ngin imah pertama gitu ngin imah pertama tadi nu majlis nu kuari geus jadi eueuh imah maka jo cican aya teh komo aji neneng macan aya eueuh imah sosok abdi dinya teh angkerna teh angker jadi lamun nu loba kadinya loba nu kasasab mun ka imah dipanggil teh loba nu kasasab atuh jalan teu aya naon teu aya jauh ka ditu jauh berangker dinya teh tas usen apa sen angker jam 12 beurang geus mulai wani teh kadinya jam 12 beurang geus mulai wani angker loba mau saudara naon angker jadi agang didinya iman lah yang sesawangan dirinya balik emak lah dirinya coba mau estain gitu kan mau ngelong tahun sin karena mau batu deh gak baik itu gak baik tapi alhamdulillah ulah sieun nalikan ke maneh rek istiqomah karena aya tempat jauh ka dieu ka ditu geuskeun we niat ujlah we maneh niat loba berpikir we ka Allah itu niatnya mana fa'al qalba eueuh nu pangleuwih mengamanfaatan al qalba kana hate ay qalbal murid tegas nama kana hate jalma nu keur neangan titel kamuliaan dina fitakhiri rek ngabersihkeunana min ghafalatihi tina kasalahan eta hate wal qurbi jeung rek nyieun deukeut ila hadrati maulahu kana hadroh pangerana eta si murid eueuh deui nu bakal ngieun bakal bersihna hate eueuh deui nu bakal ngieun deukeut kana hadroh pangerana urang syai'un hiji perkara tina mangkirang obat-obatna hate nu bisa ngabersihkeun hate mislu ujlatin saumpama ujlah eueuh deui salian ti ujlah teh eueuh deui nu bakal leuwih ngamanfaatkeun kana ngabersihan hate hartina kieu dina alam pertama musonif rek ngabahas pikeun tata cara ngabersihkeun hate adalah ujlah adalah kalam pertama bahasa musonif pikeun ngabersihkeun hate urang kudu wani maneh dina ujlah kudu wani cantik ngajauhan manusia teh kudu wani maneh kudu wani moal ngarep-ngarep sok gerak amun urang imah di lembur buari imah di lembur urang deket lembur urang teh loba tetangga ngobrol jeung tetangga laju misalan tetangga hajat kira-kira tetangga ngariung urang hayang ngariung teh laju kabehan mah diondang urang teu diondang marah moal itu ngaranna aja jeung tetangga tapi urang misolon jauh ka ditu tetangga urang misolon dari jauh urang teu di bejaan wajar kan teu endek marah moal aturan nyalakeun tatangga urang nu kudu mikir bongana urang ini mah jauh teuing tapi kudu kitu kena bakal kitu tah mantap eueuh deui nu ngabersihkeun hate mah wal ti ujlah nu pertama eueuh deui ae tizalin tegas nama ngajauhan aninnas dina manusia jauhan geladan kurang manusia ia dahulu nu bakal asup eta murid biha kusabab ujlah midana fikrotin kana lapangan berpikir lamun urang geus wani ujlah ngajauhan tatangga mangka nu kitu bakal loba berpikir urang
ngan kadek mane bisi mane boga imahna geus deukeut ka tatangga mah geus didinya ngan cokot uzlah nu secara hakikat cokot uzlah nu secara hakikat mah pan uzlah teh terbagi dua, aya uzlah secara dohir, aya uzlah secara hakikat. Lamun uzlah nu secara dohir ngajauhan manusia kungin tempat urang nyorangan bae eta uzlah dohir begitu. Lamun urang ku Allah diparengkeun ayatna di lembur, ayatna loba jeung natangga, maka cokot uzlah nu secara hakiki. Kumaha? Kajeun aya di tatangga, kajeun loba imah nu ngarejengan ka urang, tapi urangna dina hate geus eling ka Allah jeung ulah loba kaluar, ulah loba ngobrol. Geus we di imah loba. Di imah we geus urang lobakeun, eta uzlah secara hakiki eta. Lobakeun di imah geus ulah loba ugal obrol. Ayo fikratin tegas nama berpikir sadihatin nu disarufakeun bil midan kana lapangan kana alun-alun lamun cacak urang geus ujlah ngajauhanana urang kana manusia mangka bakal hasilna tina ujlah berpikir teh nu disarufakeun kana bil midan lapangan litarodudil qalbi karena bulak balikna hate bihadina ta ujlah bulak balik berpikir hati orang teh dina ujlah teh berpikir hay ulah di mana mamang eta tarodud bulak balik di dunia eta karena ngabulak balik hati orang dina berpikir nginget-nginget kana kekuasaan Allah nginget-nginget kana padamelan Allah dina tafakur teu beda kata roddudil khuyuli seperti bulak balikna pirang-pirang kuda bil midan dina alun-alun bulak balik kuda dina alun-alun sarua urang deh dina hate urang berpikir nu bakal dikembalikeun ka Allah. Al murid mangkari murid jalma nu keur neang titel kamuliaan iza kana dimana buktos eta murid mukhaliton cacampuran linnas jeung manusia urang teh ngahiji wae jeung manusia teureun ngobrol bae jeung manusia istaghola mangka fokus nadrohu naon pikiran si murid bil mahsusat kana naon anu didenge nu ditingali keneh nu didenge saha makhluk nu katingali saha makhluk atuh mikir lagi kana makhluk bae moal eureun-eureun moal naik-naik darajat ka Allah atuh makhluk we nu dipikiran sabab naon ngobrol lagi jeung makhluk bae cacampuran lagi jeung makhluk bae atuh nu maksusat we nu dohir we nu bakal dirasakeun dedengean bangsa dohir titingalian bangsa dohir sakabeh nu katingali di hukuman dohir kitu bae moal apal gaib keneh sabab ngaidina jeung bangsa-bangsa dohir bae palaya tabakaru maka mual mikir naon qalbuh atena si murid ila fiha terkecuali dina maksud terkecuali na hukum dohir doang nu ditingali nah nu ngomong dohir manusia balikna kana manusia kene bae wala yazalu jeung teu bakal eureun eta si murid nadiron bakal ningali illa li alami syahadat terkecuali ningalina kana alam dohir bae ningalina aku udah ngobrol lagi dengan manusia bae ieu tapi faidat tazalat di mana-mana ngajauhan eta si murid kana manusia in akasa mangka nerima kabalik al halu tingkah wajala jeung muter qalbu atina si murid di alamul ghaib di alam gaib lamun urang nanggeus ninggalin makhluk mah atuh bakal muter di alam gaib geuna mikirna ka Allah geuna yo tafakur urang ka Allah dek ngobrol jeung saha urang teu boga babaturan balik ka Allah di Allah teuing kana kitu waqad jaa jeung nyata geus nepi fil khabar dina hadis naon hadisna tafakurus sa'atin ai berpikir samangsa saja khairun eta leuwih bagus min ibadati sab'ina sanatan tinimbang 70 tahun urang ibadah. Wakila diucapkan li Umi Darda kana Umi Darda istri Abi Darda naon lapat makana afdala akmali Abi Darda pagawean naon ari naon kana nu buktos eta perkara afdala akmali Abi Darda
pagawean nu utama dina mangfirang-firang pagawean Ki Abi Darda boga pagawean naon si eta Ki Abi Darda make sampai mulia amat hebat amat kunaon pagaweanana kumaha pagaweanana qolat ngucap Umi Darda at-tafakur sok tafakur doangan sakitu doang sok tafakur wa dzalika jeung ari ayatna tafakur li annau kenasanyana kalakuan yasilu bakal datang eta murid di kusabab tafakur ila makrifati haqaiqil asya kana nganyahokeun pirang-pirang hakikat pirang-pirang perkara kusabab tafakur bakal ngabuka kana hakikat sakabeh perkara. Ieu nempok gelas ge moal ditempok gelas namanya nempok gelas moal katingali gelas ditingali ku urang hayu geura gelas ditingali nungieuna heulana nungieuna euy dicipta ku manusia ayeuna dibalikeun sa nungieun anungieuna nungieun manusiana teu babalik deui ka Allah tuluy ieu gelas dijieuna misalan tina naon pasoling lapal tina naon di gelas pasoling dijieuna gelas nah gelas tuh dina gelas dina gelas nah ayatna dina beling beling teh dijieun dina naon eta pasoling gelasnya disebutkan gelasnya gelas disebutkan teh gelas bahan pembuatan beling gelas nah eta ditimukeun dina naon dina taneuh ayeuna taneuhna saha nu ngieuna bapak hari kusabab naon urang bisa apal kadinya tapak kusabab mik lamun teu mikir nempok gelas doang naon katempok gelas atau taneuh asalna urang sabab namanya nyebut gelas sebab teu mik tapi yang mana mikir baliknya ke saya ke Allah baliknya bakal di ka Allah keun kabeh maka apal maneh kana sakabeh hakikat bukan tinggal ku maneh nempok kana kita di kertas di kayu ditolak dina taneuh nungin taneuh ya Allah kayu digedekeun dijadikeun Allah ayo babalik ka Allah apalna kadinya sampai kadinya kusabab naon mikir lamun teu mikir nempok kitab naon katempok kitab da kayuna jeung taneuhna kitabna lamun teu mikir mah kusabab urangna mikir geus apal kana hakikat nu aya dina kitab kusabab ayatna mikir apal kana hakikat nu dina rokok kusabab mikir apal dina hakikat nu aya dina gas kusabab mikir apal kana hakikat ayatna ieu radio rusak jadi pikiran ditempokeun dikieun tapi tadi pikiran ada cekacak ngarusakan tante udah ngarusakan tadi tapi lamun ngadekeun radio bari di pikiran oh ieu ade moal kunan sababadena dipik maka tafakur sa'atin khairu min ibadati sab'ina sanatan tafakur sajam leuwih hade tinimbang ibadah 70 tahun berpikir urangna lamun urang menyorangan berpikir apal kana sakabeh hakikat makrifat kana sakabeh hakikat dibalikeunana ka Allah atuh geus makrifat mah bakal ngagungkeun ka Allah ngagungkeun urang ka Allah moal wani-wani ngalalaurakeun kana sakabehna perkara urang mah kadang sagede ieu sagede remeh sagede remeh kapan urang mah sombong takabur urang mah kuremeh takabur maneh mah geus mampan remeh diacak-acak bisa maneh ngajadikeun eta remeh kunaon make teu bisa kusabab daya dai pan maneh ongkot teu bisa tapi eta lalaura amat kana sagede remeh jadi halalaurakeun ku maneh takabur urang kusabab naon teu acan tafak teu tafakur tetapakur urang bang akang kunaon eta misalan lamun gipsum lamun eta hebel geus cok teh bersihan deui rapihan deui kunaon sababna maneh mah teu mikir meulina padahal hijina 8.000 akang mah capek meulina kunaon sababna tafakur pan mikir deui aing hayang meuli eta hiji hebel teh 8.000 memang dihitungna mah kubikasi tapi pan akang mah dihitung sakubikna sekian dihitung terus jadi sakubikna 500.000 hasilna sekian dibagi sekian berarti 8.000 per hijina lamun dipotong-potong ku santri kata ku santri dihitung kamari aya 80 nu diurut pake ngecor coba geura 8 dikali 8 sabaraha dipikir sampai tadinya itu dipikir sampai kadinya ulah ngalalaurakeun gitu
ayo di pikiran sampai katinya mana mapan capek meuli bisa nancap doang gitu gitulah cakap-cakap. Nah sampai kadinya orang kudu berpikir, kudu jadi berpikir orang teh kudu berpikir, ayo kudu berpikir. Terus tina ayatna berpikir teh wa ila taqdimillah kana ngagungkeun Allah. Kusabab urang geus makrifat kana sakabeh hakikat perkara engke hasilna ngagungkeun ka Allah. Wa taqdimi kulli mayurdihi jeung ngagungkeun setiap perkara nu ngaridoan eta maka Allah nu bakal babari ka Allah tegasna payaf'alu maka bakal magawe eta murid kana perkara anu bakal Allah ridho. Wa tahkiri kulli mayusyitu jeung bakal ngahinakeun setiap perkara anu bakal ngabenduan Allah kana eta perkara. Ngahinakeun kana setiap-tiap perkara anu Allah ngabenduan kana eta perkara. Payajtanibu ngajauhan murid kana perkara wayat lahu jeung bakal ngabijilkeun bijil eta si murid bihi kusabab tafakur ala khofaya afatin nafsi kana pirang-pirang samar tina pancabaya nafsu bakal keluar ngajauhan si murid kana eta perkara nu bakal Allah ngabenduan jeung bakal keluar tina eta hasil tafakur tina samar-samar na pancabaya nafsu bakal direken-reken dihati-hati migawe sesuatu perkara dihati-hati, dirasa-rasa itu kamu geus apal karena makrifat hakikat sakabeh perkara. Wa makaidil adu jeung bakal hati-hati tina tipu dayana musuh wa bururi dunya jeung tipu dayana dunia. Hati-hati, hati-hati. Uluhi wa yata'arrafu makrifat si murid bihi kusabab tafakur wujuhal khiyal kana pirang-pirang jalan tareka arfal kana tata cara jalan-jalan nu bagusna kumaha pitaba udi dina jauhna anha tina eta dunya teh tina ngajauhanana dunya kumaha carana sabab geus apal manehanana hasil tina tafakur bakal kitu bakal kitu maka moal sembrono tina perjalananana wa yaslamu selamat si murid diku sabab tafakur minal afatin nasiah tina pancabaya nu kaluar an mukhalafati ahliyatina cacampuran jeung ahlina dunya moal sembrono mut ngahiji jeung jelema-jelema oge dipilih jelma-jelma teh moal sembrono moal wabil ujlati jeung kusabab ujlah al madkurati anu tos ditutur ya sulu bakal hasil atamarunu naon nyoba alal khalwah kana khalwah nyendiri. Lamun urang nanti geus misalan tiama ujlah ngajauhan kana manusia nyoba-nyoba kana khalwah hayang nyorangan ka karak mah di dinya hayang khalwah hayang nyepi urang teh geus fokus ka Allah allati hiya anu mana ieu khalwah teh ahadu arkani thariq salah sahiji tina rukun thariqat al arba'ati nu opat memang thariqat mah eta fokus nu paling terakhir kan teh khalwah komo qadiriyah wa naqsabandiyah Torikoh Qadiriyah wa Naqsabandiyah mah beres latifah nu 7 riyadhah khalwah itu 40 poe kakana jadinya. Itu khalwah itu terakhir itu khalwah bari eta riyadhah khalwah 40 poe. Lamun geus dina eta nasa didiam aya kene teh sanggeus khalwah itu aya kene sanggeus khalwah 40 poe aya kene. Loloy binisbati kana nisbat lil murid anu dimaksudku lil muridin kana para muridin wa baqiha jeung aisa kakari anu rukun nu opat nu kahijina khalwah nu kaduana sumtu cicing geus lobakeun cicing wal ju'u lobakeun lapar wasaru lobakeun hudang ti peuting wah cekal kumaha nu opat jadi wali abdal mah teu pati-pati eta wali abdal ngajadi wali abdal
kecuali makin obat ieu hiji naon khawat geus nyorangan menyendiri urang nu kadua sumtu lalu ngobrol cicing. Jadi ngobrol eta nalika butuh ditanya ku batur ngajawab anu butuhna. Geus cicing we urang teu ditanya mah cicing we. Wal ju'u jeung loba lapar. Wasaru hudang ti peuting, nyari hudang ti peuting mah alhamdulillah santri geus bari sakabeh. Alhamdulillah ieu hadis mini am hudang ti peuting mah kan ari mirip-mirip ulama nama nu loba ibadah wallahu alam. Guys, pokoknya nama garis besar na ari udang ti peuting nama geus meunang kabehan. Saat dan pernah ngadeng santri kadomas sare jam 8 peuting. Pernah aya ngadeng can. Abe geus meunang sahruna nama udang ti peuting nama. Jukna laparna geus meunang maneh mah. Geus meunang sorot teu beas. Cicing we can meunang maneh. Cicing jeung bawah namanya can meunang teh dua deui. Ah, deui mah beres deh kumaha. Eta leuwih batur masangri aya puasa sanare 40 poe. Baheula ka kang geus kita. Eta abah baheula baheula. Puasa teh nyarios eta teh nyarios. Paling kita ngaji doang. Ngaji doang, nyarios anak-anak mah nyarios, ka batur teh nyarios, ka sasaha teh nyarios. Teh nyarios. Eta ieu lah. Ieu murid-murid. Sumtu keur puasa teu ngomong apa baheula naon kamu. Dan saeukeut kitu we ngaji we ngaji jeung barudak beres ngaji dia teh disuruh ngaji rapat we. Beres ngaji geus imah deui ka kamar deui. Kita di Jumatan ge tulak dipayung hari tamat. Pengker we. Beres Jumat tunggu deui. Aya tamu yang bisa menghayang kapanggih dia tuh tulak dipanggihan. Nah, jadi hari tan manggihan. Terletik kita akan terletik waktu setengah tahun kita apa tuh ngomong. Anyar biasa kita anyar biasa. Kalau orang gitu kudu nama santri itu sudah cuci. Mana? Apa nama? Kalau gitu kudu nama. Guys cicing bae urang gitu. Mang ngopi ka dieu. Lu habis cara belajar ngopi dulu. Wal ju'ul lapar wasyaru jeung melek ai santri kadomas mah dina melekna manggeus marareunang kabeh ge sabab sarena teh jam 3:30 subuh. Gagah maneh mah. Sare jam 3:30 subuh pandu subuh lewat. Ambil barang macam sama obat rok kamaran itu lemah. Aku tiba jam 2 mah tuh bukan kene. Lagi eta Allah bener sampai jam 3 eta ku Allah diutus setan salbarubani. Iya Allah kan ngagerakeun setan oge sarua bae eueun nu makhluk hirup nu aya di alam dunia pagawean dirina sorangan eueuh. Sakabehna makhluk hidup nu di alam dunia Allah ngagerakeunana dina tajalli af'alna Allah. Berikut katut iblis setan juri tim sakabehna. Jadi neuk urang sieun kana setan, neuk urang sieun kana juri, neuk urang sieun kana iblis dan ngagerakeun age Allah. Atuh geus ka Allah nu dikasieun. Sieun Allah bisi ngieun sieun kana hate urang ka iblis. Kitu. Kudu boga rasa sieun urang ka Allah bisi boga hate sieunna ka iblis lain ka Allah. Kudu boga kitu maneh teh. Jadi lain sieun ka iblis, sieun ka Allah bisi Allah nitipkeun hate urang boga rasa sieun ka iblis, ka juri, ka setan. Eta nu paling sieun. Dina hate urang teh nu paling sieun kudu kitu. Sieun Allah nitipkeun rasa sieun urang kana iblis, kana juri, kana setan. Sok aya maneh perasaan sieun kana setan. Eta kudu boga rasa gula sieun eta ka Allah bisi diteruskeun ka Allah rasa sieun. Sabab lamun urang boga rasa sieun kana eta setan makhluk lain. Maka deuk naon sieun ka makhluk.
Nek naon sing ka makhluk penyakit itu teh geura tutup urang kumaha tutupna ya Allah leungitkeun rasa sieun kaula kana salian Gusti berikut kasieun ka setan berikut sieun ka iblis berikut sieun kana juri leungitkeun rasa sieun ka Gusti sabab penyakit gede eta na hate penyakit gede doang kieu pan urang masuk kadoa ya Allah tutup Gusti maksiat abdi tutupan aib api ya Allah tutupan aib api orang masuk kadoa gitu sok ngadoa dina subhana satari syukur teh sok kadoa gitu lain kitu ngadoana tapi eta teu salah ya Allah eureunkeun abdi migawe maksiat beres semua lain ngadoa ya Allah tutup aib-aib abdi berarti isukan magawe deui moal maksiat mantap akan mah alhamdulillah pablang geus di Aceh teh jadi jeung main kita geus biasa di kuburan-kuburan geus biasa baru geus di Aceh geus ngagotongan main segala macam geus biasa jadi kuari cenah di kita sare di kuburan demi Allah teu sieun syaratna dua disaksikeun ku 2000 jelema di obsesi ya 2000 jelema mah di luhur nang juang Ta'ata wa bihadihil arba'ah ku ayatna yunufat khalwah urang nyorangan fokus khalwah ka Allah menyendiri geus ibadah ka Allah kadua suntuk cicing urang ulah loba omong wal ju'u jeung lapar wa syahru jeung urang hudang ti peuting tasiru jadi al abdalu saha wali abdal abdalan jadi wali abdal jadina seseorang ngajadi makom wali abdal kulantaran migawe obat tersebut khalwah suntuk jeung syahru jadi wali abdal itu seseorang wahadihi wahada jeung ari ilah nu obat kullu syakabin obat pihakil murid aya dina hak murid aya dina hak urang eta nu obat teh geura di udag urang Allah dia suku nu bakal ngajaran jeung si murid binafsi ku dirina si murid. Nah, lamun urang geus kaluar di pesantren, urang geus istiqomah, geus misalan misah jeung menjadi guru, geus jalankeun opat nu tadi. Ngan lamun maneh masih kene berhadapan jeung guru, babarengan jeung guru kene kulawaka, kumaha arahan guru eta. Fa in kana mangkala membuktos eta si murid tahta tarbiyati syekh masih aya dina bawah asuhan nu jadi guru keneh mah pala budak maka teu meunang teh tamujud min mukhalaqatihi dina cacampuran heula jeung guru wa mukhalaqatil ikhwan jeung cacampuran jeung babaturan keneh dikobong ulah waka halwah ulah waka ujlah keun meh heulana ulah waka halwah ulah waka ujlah nyampuran jadi guru heula ngahiji bae da jeung menjadi guru ngahiji heula jeung babaturan mun mana dikobong ulah wakanya nyoranganan ngaliwat babarengan heula jeung ikhwan eta mah ulah waka sosoranganan ulah waka mamang bener deh ieu teu ngaji wali abdal saya mah wali abdal mantap saya menit nyorangan saya menit keluar ujlah saya mah neuk ujlah ulah waka ulah waka keula babarengan heula jeung ikhwan babarengan heula jeung pada babaturan yuk babarengan heula waktu ngobrol atuh ngobrol heula sharing pengalaman sharing pengetahuan sharing heulana ulah waka ngerem mamang keur naon khalwah saya mah mamang emak khalwah ju Aduh tipe-tipe Maman iya saya siap bersahru oh udah waka gelana tuluy ngan boga babaturanana alladzina yu'inuna babaturan anu bakal nulungan kana murid ulah boga babaturan anu bakal ngobruskeun kumaha babaturan ngobruskeun teh secara doang hakikat ieu berbicara masalah dohir ieu mah keur berbicara dohir berbicara dohir urang teu boga duit pulsa teu aya kan babaturan urang minjeman handphone ya mah disebade telepon WA mah ye nganggo abdi dicekel urang dipake ngawe urang hai apa kabar
Orang teh mana balasnya ke nomor saya aja. Ini mendapat pinjam punya teman. Secara dohir nulungan teh atau aturan. Nulungan secara dok. Tapi secara hakikat nusrukeun tan nulungan. Ulah dibaturan gitu mah. Tapi nu kieu misalnya ti peuting jam 2. Udah dibanjur ku saya ya. Udah. Doa ngaganggu kan gitu. Padahal hakikat nulungan da lain. Nu kitu nu kudu dibaturan teh. Nu kitu nu kudu dibaturan lain anu nginjeman handphone. Ari nu ianah lil maasi doang bagus, ari nu ngajak ka Allah doang goreng. Dan memang geus kitu hukumna. Pendakwah mubaligh mudai da'i ilallah nu ngajak kana Allah dianggap nu goreng, tapi nu goreng dianggap nu bagus. Itu memang geus ngajari hukum tradisi ulah. Pokos kitu memang ayeuna mah berjalan hukum pokos kitu. Doang anu nulungan horeng nu ngusrukeun, doang nu ngusrukeun horeng anu nulungan. Urang jam 2 di udang-udang ku batur, aing da karak sare ieu teh. Padahal manehna ngajak naon supaya jadi wali, mau jadi wali itu udah penting. Tapi kan keur tadi teh ya, wali abdal jadi wali abdal ku sabab naon? Hiji kau, kadua sum, katilu ju, kaopat, saru udah penting ngalunyan manehna mah supaya jadi wali. Itu kalahkah dua dimusuhan kurang. Itu gening kuari menges berjalan alamna emang ngokos gitu kadang gitu alamna babaturan nate babaturan anu bakal nulungan ka urang babaturan nu bakal ngageuingkeun kana hadekna urang bagusna urang sok gerak kuari urang keur maca Quran nunutan urang kurang baturan urang mau kopi ka kobong urang ngopi lagi nundutan ka ngopi lagi diuk ka baturan kurang ngobrol ngilu ngopi doang menulungan kan tidak baturan padahal ngaganggu teh atuh lain nulungan kitu mah lain nulungan lain boga baturan setia manehna mah putih baturan ngopi bae padahal baturan setia juri ku kitu mah aku jurik nu kitu mah jurik. Maneh mah masya Allah, aing kadang-kadang eleh, maneh kadang-kadang eleh pas kitu lah. Atuh urang boga bangunan, torojol di pamarentah misal sakian sampai misal bangunannya sampai beres. Doang dohirna, doang nulungan kang ngisurukeun. Doang nulungan, doang bagus. Padahal ini hakikatna ngusrukeun kitu teh. Ngusrukeun. Nah doang bagus memang dina dohirna mah urang tunduk ieu. Kira-kira urang tundutan kieu maca urang butuh teu minum kopi. Datang baturan urang bawa kopi, doang nulungan ka doang naon. Doang nulungan padahal juri kagak urang ngaji Quran. Juri padahal mah doang urang keur ngabangun butuh urang kana ngabangun misalnya torojol pamarentah di proposal akhirnya orang ini proposal turun misalnya dia dibangunkan sakabeh doang nulungan tante doang nulungan padahal sesemperan juri padahal begitu berpikir orang kudu berpikir orang berpikir tuluy deui cenah la suluki tariq urang kudu boga babaturan nu bakal nulungan ka urang dina perjalananana urang dina keur ngambahna urang engke di mana-mana geus bersih hate urang dina boloonna hate urang inget kana dunya engke nalika geus bersih hate urang dina elingna urang kana perkara-perkara dunia geus teu boga hate anu goreng geus eling ka Allah hasil dina tafakur geus apal kana hakikat dina sakabeh perkara kakarak campurkeun manusia deui wa iza dahabat mangka nalika geus leungit ru'unatu nafsihi kukumprungana boboloonana peak-peakna diri urang
wasara geus jadi murid minal arifin setengah dina jalmi nu geus makrifat pala taduru kos kitu mah moal ngamadaratan hukasi murid mukhalafatul khalqi campur jeung manusia ajmain kabeh. Yuk teu kudu dipilih si rumah sabar teu kudu dipilih geus urangna hate na buleud galong geus teu kudu dipilih aya nu datang ka urang saha bae sanajan saha bae nu datangna balikna ka saha ka al ndak datang saha ndak datang saha semua dipilih urang ndak datang saha ndak datang saha ndak datang saha moal dipulah pilih oh sabab nu ditinggalin geus Allah ndak saha Allah nu datang. Orang kakarak istiqomah pan orang can tetegah hate nu datang kakarak sagede lurah da gitu aya palurah mohon palurah abdi mah kumaha palurah bae palurah nu langkung utama gitu keda deh ayo ulah pertama mah maneh ka dasar engke istiqomah kudu ulah pilih heula babaturan bakal bisa nulungan eta nu kuku maneh kudu dibaturan babaturan nu bakal mau bisa nulungan ulah dibaturan gitu ulah dibaturan aing maneh geus makrifat mah kana sakabeh perkara atuh katarak didinya deuk nyampur jeung saha ge los jeung tukang mabok tah jeung saha tah baturan ku maneh sabab maneh geus moal katipu deui bakal asup itu ka maneh li andau karena sanyana murid hina idin nalika geus leungit kapolokonan dina nafsuna layaro moal ningali eta murid gairah Allah kana salian Allah moal ditingali sasaha pasti Allah nu ditingalina wa lampet kau ningakeun ku anjeun annal fikrata sanyana hasil dina pikiran hiya ari eta pikiran al maksud nu dimaksud di dieu teh berpikir ngan wal ujlah ari ujlah wasilatun eta wasilah laha kana pikra ari ujlah mau wasilah kana berpikir kusabab ayana ujlah daeklah berpikir wa mu'ainatun jeung ujlah teh nulungan alaiha kana daekna berpikir Mumma bayana mangka ngajelaskeun musonif al umur kana mangfirang kalakuan allati tusibu bakal ngenani eta umur al qalba kana hate idza lam yahsul di mana hasil lau kana si murid takhirun nyucikeun bi ujlah wala fikratin jeung teu pikiran bi qauli kalawan ucapan musonif lafaz kae payas ruku halepo kaya pamun corong kalbun opo hate sawaro kang ngagambarkeun ieu qalbun al atwana ing pirang-pirang kang maujud ilmu kawanati tegese pirang-pirang kang den wujudaken minal adamin saking bangsa adami kabeh wa ghairihim lan saliyane adamin mun tabiatan harekang narima kacita pinir atihi ing dalem kacane ia murid bianti qadihi kalawan nekadkeun ia murid annaha ing satune akwan taduru iku madarat ya akwan wa tanfa'u lan awe manfaat ya akwan wa taqallu lan tatlau ningali ing mulan ningali iya si wa taqallu fiktif wa tatollu ini eta masdar eta tatollu ini atau kana tiqotihi lan ningaline iya si murid laha kedua atuan diusuli amrin ing dalem ngasilkeun kalakuan ma ningali ing barang minal umuri saking pirang-pirang kalakuan wa ta'alluqihi ta'alluq ya murid dia kalawan akwan am atawa kaifa lebu kaya afa yarhalu lunga ya murid ayasiru tegese lunga ya murid
ilallahi maring Allah wa walan utawi ya murid mukabbalun iku kang den cangcang ae muqayyadun tegese kang den baregot bisyahwati kalawan pirang syahwat ya murid anak siati kang bangsa nafsu wal muqayyadu utawi kang den talian la yumkinu ikora mungkinu ing muqayyad asairu opolu maku am atawa kaifa halebuh kaya apa yatma umak yang murid ayat hula ingin tah manjing zalikal qalbu opo mengkono hate hadrat Allah ing hadrat Allah bi ayu syahida kalawan yenta ngahadirkeun muridu ing Allah wa huwa ale utawi murid lam yaqatohar iku ora gawe susuci murid min janabati ghafalatihi saking junub pirang-pirang kalulufutane murid amin ghafalati tegese saking kalulufutan murid asadi hati kang den sarufakaken bil janabati kalawan junub fakama mangka kaya kang yamna unyegah sopo al junubu wong kang junub min durihi saking mandinge junub al masjid ing masjid azata yumna weta fakama mangka kaya kang yumna uden cegah sopo al junubu wong kang junub min durihi saking mandinge ia junub duli al masjida ing masjid fakadalika mangka kaya mengkono intina yumna'u den cegah man sopo kang istawalat ngalindih alaihi ngatasek man al-ghaflatu wa fokalulufutan min duhuli hadratir rabb saking manjinge hadrah Allah kang dadi pangeran am kaifa atawa halebu kaya apa yarju ngarep-ngarep si murid ayat hama ingin tak paham murid dako ikol asrori ing lembut-lembut pirang-pirang rahasia wahialan utawi dako al ulumu iku firang ilmu ada tukang lembut allati taridu kang tumeka ia ulum ala kulu bilarifin ing atase pirang atine kang makrifat kabeh wa huwa hale utawi ya murid lam yatub ikora tobat ya murid min hafawatihi saking pirang kaluluputane murid wa hialan utawi ya hafawat ma itu barang yasguru kang metu ya mak minu saking murid minal ma'asi saking pirang maksiat laan koskin orangana saking tujuan wa inna mata ajaba pastine aneh sopo al musoni pumusoni min balika saking mengkono ia murid lima kedua barang kihi ing dalam emak minal jam'i saking ngumpulkun bainal adadadi antara lalawanan wahwa lan utawi iya jampu muhalun niku mustahil wahadil asyaul madhuratu utawi ikilah yang perkara kang den tutur mutabodatun iku kang palawanan fa inna israqal qalbi mangka satune moncoronge hate binuril iman kalawan cahaya iman waliya ini lan yakin mudradun niku kang palawanan lidul mati kedua pepeteng alatis tawalat kang wasai yadul mahalaihi ngatase nurul iman birukuni kalawan condong ilal aghyar maring pirang-pirang kang liyan wal akwan lan pirang-pirang alam maujud wanti matihi lan tetegenane kolbi alaiha ngatase aghyar wal masiru lan utawi lumaku ilallah maring Allah ta'ala
Bikoti akobatin nafsi kalawan megakeun tanjakan nafsu mururun niku kang malawanan lil itikal kedue narima kacangcang lil itikal kedue narima kacangcang bidin sil hawa ing dalam jenis hawa wasawatilan sawat wa duhulu hadratillahil muqtadiyati lan utawi manjing hadra Allah kang bangsa pendorong lil taharatil qalbi kadue suci ne hate wa taqwa nazahatihi lan tegese suci ne ya qalbi mudadun niku kang palawanan lima kedue barang kang huwa dia qalbu ikwale ingatase ma min janabatil ghafalat saking pirang-pirang junub pirang-pirang kasalahan allati muqtabaha kang utawi pendorongé ghafalat Allah ibadu iku ngadohaken wa fahamu daqaiqil asraril mustafadati utawi mahaman pirang-pirang lembute rahasia kang den puri faedah minat taqwa saking taqwa mudadun niku kang palawanan lil israr kedue ngamayengkeun alal ma'asi ing atase pirang-pirang maksiat wal hafawati lan pirang-pirang kalulufutan wa ilailan niku maring paham al isyaratu utawi isyarah biqaulihi kalawan pamandika Allah taala wattaqu lan taqwa sira kabeh Allah ing Allah wa yu'allimu niscaya nawurukan kuming sira kabeh Allah sapa Allah wa bima lan kalawan barang ruya den riwayataken tibadil akhbar ing dalam setengah pirang-pirang hadis apa hadis man utawi sapa wong amilaiku ngamalkeun si man bima kalawan hukum ya'lamu mangka weruh iya si man ya'lamu kang weruh iya man urang nu amalkeun we nu geus apal amalkeun kegeh nu lainna nuntut warasa awas pasti dan rokna mangka ngawarisakeun hu ing iya si man sapa Allah ilmama ing ilmu kang lam ya'lam ora weruh iya si man. Jadi nalika urang geus boga paham seutik ajarkeun ka batur eta engke Allah mere kaduncang paham ka urang gitu. Wa kullu walidin utawi saban-saban kang sawiji min hadihil arba'ah saking ikilah kang papat sababun niku sabab pimaing dalam kang ba'dahu sawise iyakul pantiba usu waril akwan mangkau tawi narima kacita pirang-pirang rupa alam maujud pinir atil qalbi ing dalam kaca ate sababun niku sabab bitakbilihi ing dalam kacita ke iya qalbi bisa wati atau nalian be bitakbilihi ing dalam naliane iya qalbi bisa wati kalawan sahwat watakbilu utawi nalian biha kalawan sahwat sababun niku sabab bil ghaflah ing dalam lengah wahyalan iya ghaflah asababu iku sabab pikuli haqwa ing dalam saban kasalahan wal haqwatu utawi kasalahan sababun iku sabab bi amal qalbi ing dalam buta mata hati. Tulis ya. Musoni rek ngajelaskeun musoni rek ngajelaskeun jalan tina meres semangat tina meres semangat
kana hayangna makrifat ka Allah, kana hayangna makrifat ka Allah. Hari makrifat ka Allah nyaeta bisa jadi tina hasil mantengna hate ka Allah. Hari makrifat ka Allah eta bisa hasil, eta bisa jadi tina mantengna hate ka Allah, tina mantengna hate ka Allah. Ngayakinkeunana hate bahwa nu ngadamel makhluk adalah Allah, bahwa nu ngadamel makhluk adalah Allah. Jadi ku ayatna nyaho tur yakin, jadi ku ayatna nyaho tur yakin yen sakabeh alam diayakeun ku Allah, yen sakabeh alam diayakeun ku Allah, maka ayatna alam, maka ayatna alam eta ngajadi teu eureun-eureunna, eta ngajadi teu eureun-eureunna hate, eta ngajadi teu eureun-eureunna hate ningali kana Allah, ningali kana Allah. Sehingga henteu aya nu katempo ku panon, sehingga henteu aya nu katempo ku panon, kajaba katingali anu ngadamelna, kajaba katingali anu ngadamelna. Sedangkeun ari panon eta terus-terusan ningali na makhluk, sedangkeun ari panon eta terus-terusan ningali na makhluk, maka hate oge terus manteng ka Allah anu ngadamelna, maka hate oge terus-terusan manteng ka Allah anu ngadamelna. Lamun bae anjeun masih tiacan tinggal tiasa ningali, lamun masih kene anjeun tacan bisa ningali kana zat nu ngadamelna, kana zat nu ngadamelna, berarti hate anjeun masih kacita ku, berarti hate anjeun masih kene kacita ku perkara anu ditingali, ku perkara anu ditingali, sehingga anu ditingali ku anjeun nalian kana anjeun, nalian kana anjeun.
nalian kana anjeun. Maka pikeun anjeun muridun, maka pikeun anjeun muridun geura lepaskeun tatali nu aya dina hati anjeun, geura lepaskeun tatali nu aya dina hati anjeun, geura lepaskeun tatali anu aya dina hati anjeun. Sabab eta disarufakeun kana popoek hate, sabab eta disarupakeun kana popoek hate. Sementara popoek moal daekeun kumpul jeung cahaya, sementara popoek moal daekeun kumpul jeung cahaya, sabab aya opat perkara nu moal daekeun kumpul, nu moal daekeun kumpul. Kahiji jeung kadua usik jeung cicing, kahiji jeung kadua usik jeung cicing. Moal kumpul usik jeung cicing, kadua moal kumpul katilu jeung kaopat cahaya jeung popoek. Moal kumpul cahaya jeung popoek, moal kumpul cahaya jeung popoek. Geus urang kieu kuat. Sakabehna perkara salian Allah eta ngaranna makhluk. Dina bahasa tasawuf masuk disebutna teh akwan, alam semesta salian Allah. Ayeuna kieu coba maneh ieu rek ditanya heulana. Maneh ningali awewe geulis. Pernah teu maneh ningali bapana? Jadi ketika ningali awewe geulis nu kabayang teh bapana, pernah kan teu gitu. Maneh di sabaliknya, maneh ningali lalaki kasep, pernah teu kabayang mana jeung bapana. Tah atuh wajar moal ningali Allah nalika ningali makhluk maneh. Karena hal anu terdekat na bae geus teu ditingali. Deui kuari kieu, maneh misalna ningali hiji perkara awewe ningali maneh awewe geulis, eueuh deui geulis awewe nu katingali ku maneh jual ti eta awewe, datang ngapobong kabayang keneh teu hate maneh. Eta nu kitu nu ngaranna naon ditali. Talian kunaon ku bayang-bayang eta awewe atuh kirana tina ka Allah maneh katalian kitu-kitu keneh awewe makhluk lain. Berarti mana kabarekot jadi kumaha? Mana lah ningali lalaki pasep, dasar mau kasih mau motor kawasan ini ya. Bari maka mana ngan kubayang leungeun kieu. Datang ka kobong kabayang keneh moal. Hari ini tidak manaku, kabayang-bayang kitu. Bayangkeun kumaha ieu mau motor Vespa. Selama manusia masih keneh ngabayang-bayang kana naon anu geus ditinggalina, selama itu pula mustahil eta jelema bisa nepi ka Allah. Ningali kana mobil bagus, ngabayang kana mobilna lantaran eta mobil bagus, atuh hayangna kaluar bae lumpak eta mobil, lamun teu kaluar teu ngeunaheun. Ingat baik aneka mobil nu itu geus moal nepi ka Allah. Sabatena eling bae kana mobil.
ninggalina urang kana awet nu geulis balitina paninggalkan geulis datang ka kobok ngabayang-bayang eta awe nu geulis mustahil bisa nepi ka Allah sabab teh dibaregeun ku eta perkara ningalina urang kana lautan be bari aya sunset teh indahna terbenam matahari ningali duaan bari ngadapang jeung kabogo bari eta matahari seutik-eutik asup kana ieu asup kana eta geus teu katingali seutik jadi poe kati datang ka kobong nu kabayang lain mataharina awena Allah selama hate masih ngabayang-bayang anu geus ditingali salian Allah mustahil maneh bakal usul ka Allah naon sababna dikunci dibaregot maneh kudu eta moal nepi maneh ka Allah kitu kene bae mangkali maneh beungeut sae hayang heula aku moal nepi ka Allah malah nepi aduh aya kaifa yasruku qalbu suwa rol akwan kaifa yasruku ndek kumaha carana eta moncorong qalbu suwa rol akwani qalbun hate ndek kumaha moncorongna eta hate ndek kumaha moncorongna qalbun hate soaro nu ngagambarkeun eta hate al aqwana kana alam maujud kana perkara anu aya salian Allah kumaha deuk moncorongna hate anu sok ngagambarkeun eta hate kana al aqwana alam maujud deuk kumaha bisa aya cahaya anana eta hate sementara inget nu katingali dina bayangan hatena ge salian Allah al mukawwanati tegas nama nu ditingali dina hatena teh salian Allah alam maujud doangan minal adamin apakah dina golongan bangsa Adam wa garihim jeung salian Adam mun tabiatan tingkah nama narima ngita aya bae pinir atihi dina bayangan kaca eta sumurit ndek kumaha moncorongna hate ndek kumaha keluar cahaya dina hate sementara hatena ngabayang-bayang kana alam maujud salian Allah ningali makhluk ningali salian makhluk ningali salian adami ningali bangsa manusia jeung ningali kana salian manusia ditingali ku geulis jeung kasetna anu saliana ningali mobil ku bagusna motor ku bagusna resep ka eta perkara nyita kana hate ndek kumaha teh aya cahayana moal nepi maneh ka Allah moal binti qadihi nekankeun si murid annahasanya neta lam maujud taburu bakal ngamadarakeun buatan tahu bakal mere manfaat tunggu Allah doang mere manfaat dina bayangan kurang cemurang teh lamun aing terjadi kamu geus eta madarat ieu moal enak atawa teh aing lamun kawin jata bakal manfaat sawah-sawahna loba lain ka Allah balikna wa taqallu iwi jeung ningali nasi murid lah kana taala maujud fi rusuli amrin dina nasib jeung perkara aya hasil perkara teh babalina kana eta perkara alam maujud makana perkara minal umur nyatana tina pirang-pirang perkara wa ta'alluq ihi jeung ta'alluq eta si murid lah kana alam maujud teh kaifa halu atawa kumaha buktina hayang lempang eta si murid aya siru tegesna hayang berjalan eta si murid ilallah datang ka Allah wa huwa tingkah nari si murid teh balun anu dicangcang aya mubayyadun tegesna nu ditalian disahwati ku sahwatna si murid anafsiyah anu bangsa nafsu diparegot ku panginget urang tanda salian Allah wal muqayyadu jeung ari nu dibaregot layung kinu teu bakal mungkin kana eta muqayyad asyairu nang berjalan hiji perkara anu ditalian mustahil bisa lempang mustahil bisa lempang mustahil hiji perkara anu ditalian bisa lempang urang ditalian ku eta perkara anu geus ditingali ku urang teu kumaha lempangna urang ditalian baregot
kaifa atawan deuk kumaha carana yang makmak ngarep-ngarep eta murid aya heula kana rek asup naon zalikal qalbu eta hate hadratallah kana hadra Allah bi ayu syahida surana deuk kumaha ngahadirkeun si murid ka Allah wa huwa tingkana eta si murid lam yatakohar henteu susuci eta murid min janabati ghafalatihi tina junub kasalahan murid. Urang lagi masih junub kene galma junub mah dilarang masuk ka masjid. Aya min ghafalatihi tegasna tina kasalahan murid asabihati nu disarupakeun bil janabah ku junub. Baka mayunna mangka sakumaha dicegahna sal junub jalma nu junub min duhuri tina asupna ta junub al masjid kana masjid. Atuh sarua bae urang ge kadalik sakumaha dicegah yumnahu dicegah mansa jalma istawalat anu nguasai alika di jalma al ghaflatu kasalahan neuk kumaha yang asupna min duhuri hadrati rabb tina asupna kana hadra Allah nu dari pangeran. Urang lagi inget kana salian Allah. Am kaifa yarju atawan deuk kumaha ngarep-ngarep neta si murid ayat hama kana hayang nak bisa paham si murid dakol ikol asror kana lembut-lembutna rahasia nu aya dina manusia deuk kumaha hayang apalna kana rahasia ilmu rahasia nu aya dina jelema. Urang nage masih keneh can toba wahia jeung ari eta dakol ikol asror al-ulumut daqiqah ilmu anu lembut ilmu nu teu dibikeun ku Allah terkecuali kana walina Allah ilmu nu ku Allah teu dibikeun kana salian anu di Allah nu ngarepkeun hendeuk hayang kumaha pahamna allati taridu nu bakal datang eta ilmu ala qulubil arifin kadar menembus dipilih ku Allah sehingga ngajari maqam makrifat tingkahna wa huwa arim murid lam yatub bi'atan nobatan min hafawati tina kasalahan-kasalahanana wahia ari eta hafawat mak perkara yasdur nu kaluar perkara min hutisi murid minal ma'asi tina mangkira maksiat la'an qasdin lain tina tujuanana wa innama ta'ajaba pastina kacida aneh nak saham musoni min zalika tina ayatna si murid lima nigawe perkara bihi dina perkara minal jam'i rek ngumpulkeun si murid hayang ngumpulkeun bainal adad tina mangfirang lalawanan wa huwa ari eta jam'u muhalun mustahil ngumpulkeun cahaya jeung poek ngumpulkeun usik jeung cicing mustahil sarua bae urang ge ngumpulkeun bogoh ka Allah ari na hate lain Allah atuh mustahil ngumpulkeun antara ilmu jeung cahaya ngumpulkeun cahaya jeung popoek ilmu jeung lain ieu mah ilmu jeung bodoh. Wa hadhil asya ujin ari ilah pirang perkara anu tos ditutur mutabadat tun eta palawanan fa inna isroqal qalbi mangkasanya moncorongna hate binuril iman cahaya iman wal yakin jeung yakin mudradun eta nu malawanan lidulmah kana popoe allati istawalat nuwasai eta dulmah alai kana nurul iman birrukun kusabab condongna urang ila agyar kana salian Allah wal aqwan jeung kana condong urang kana alam maujud kana nu ditingali wa timadih jeung tetegenan eta hate alaya kana agyar cahaya iman jeung yakin urang katutupan ku popoe anu nguasaina dina hate urang salian Allah dia geus moal moal eta wal masir jeung ari leumpang ilallah ka Allah taala biqati aqabatin nafsi kumegatkeun tanjakan nafsu mudadun eta perlawanan li itiqal tunai maka cancan bi jinsil hawa dina jenisna hawa wa syahwat jeung syahwat sarua bae deui urang hayang leumpang ka Allah sementara ari hate urangna dicangcang kene nya moal leumpang-leumpang ka Allah mustahil palawanan eta nu dicangcang jeung nu leumpang mustahil bisa leumpang nalika dicangcang wa tuhulu hadratillah al-muqtadiyati li taharatil qalbi wa najahatihi mudadun lima huwa alaih min janabatil ghafalat
jeung deui ari asupna urang ka hadrat Allah anu ngadorong kudu sucina hate wa najahati tegesna mah bersihna hate atu lalawanan lima kana junub huwa ari eta qalbu ale dina ma nyatana mah min janabatil ghafalat dina junubna aya kasalahan allati muqtadoha anu ari pendorongna ghafalat al ibadu ngajauhkeun urang ieu urang hayangna urang asup kana hadrat Allah urang lagi junub keneh jalma nu junub moal bisa asup ka masjid sarua bae urang ge usaha loba kasalahan keneh tuluy deui saur di dieu wafat mudaqo ikil asror urang hayang mahaman kana lembut-lembutna rahasia nu aya dina alam semesta hayang apal kana ilmu nu ku Allah teu dipasikeun terkecuali kana para wali-walina Allah ngan urang ieu urang teh al mustafadah ilmu bakal mere faedah minat taqwa tina taqwa mudodun akuh malawanan lil isrori kana ngamayungkeun alal maasi kana maksiat wal hafawati jeung kana kasalahan urang ari ilmu hayang ari maksiat tabeng nya moal didikeun ku Allah moal didikeun al iswa ilai jeung kaneta paham al isyaratu isyarah Allah biqauli kudauhan Allah taala wattaqu taqwa aran jeung kabeh Allah ka Allah niscaya wa yu'allimu ngawurukan Allah ka anjeun saha Allah ngawurukan sanajan teu belajar jadi bisa urang kena asal takwa nu bener tinggalin maksiat wa bima jeung ku perkara dunia nu diriwayatkeun ti ba'dil akhbar dina setengah hadis naon hadis kieu man sajalmi amila geus ngamalkeun si jalma bima ku ilmu ya'lamu nu geus apal jalankeun heula ilmu nu geus apal harti ngajalankeun atuh maksiatna eureunan geus jalankeun nu apal engke ge warota ngawaris Allah ka eta si jalma ngawaris kana eta jalma Allah saha Allah ngawaris kana naon ilma ma lam ya'lam kana ilmu nu teu belajar eta si jalma kajen teu belajar dibere ilmu eta si jalma gitu wa kullu wahid jeung ari satiap-tiap anu sahiji min hadhil arba'ah dina ilah nu opat sababun ngajadi sabab bima dina perkara ba'dau santosna takul pantibakus suaril akwan mangka ari narima kacap narima inget baik suarit akuan pirang-pirang gambar alam maujud bimir atil qalbi dina kacan hate nukitu sababun ngajadi sabab pitak bilihi dina nalianana eta hate bisahwat kana sahwat ningalikan awewe kabayang bae akhirna sahwat nu gede hayang memiliki wa takbiru jeung ari nalian dihaku sahwat atu sababun ngajadi sabab pil qotlah dina kasalahan wahia ari eta goflah asababu ngajadi sabab pikuli hafwa dina setiap-tiap kagorengan wal hafwa jeung ari setiap-tiap kagorengan sababun nu ngajadi sabab pi amal qalbi dina burun buta na mata hate summa syara'a rahimahullah yatakallamu ala sayd minal ma'arif linasdil muridi. Alhamdulillah sedih baik kayaknya si pada kita Bismillahirrahmanirrahim.